guys. Sekarang kita mau ngegas ke Cikulumprung, madap. Ayo nu pada ngiring gaskeun. Ah, tengah gas terame. Tengah gas terame. Jual motorna. Kata-katanya. Coba di areuh kawani marah kayak rock ke head. Mana oh kerki euy. Amin. Mungkin kurang keluar jalur sing siang paneh. Amin. Sing dilancarkan ku Allah segala rupina. Amin. Nyandakna kendaraanana tong aya nu teu dipikahareup. Amin. Pokona mah caang keneh kudu geus keluar jalur. Siap. Yakin kan sing sararehat. Amin. Alakna motorna da urang mah happy. Mudah-mudahan atuh sing anak kabunga lahir batin. Amin. Ngadoa mulai. Amin ya Allah. Ada Edo. Jam 11:27. Belok Ustaz. Thank you.
Ayo sayang, aduh gak ke kamera, aduh kenapa sayang? Eta kipas yang masuk daun. Daun. Sayang, kenapa sayang? Lemah. Sayang lemah, hei. Thank you.
jaga keseimbangan. Oke. Mantap.